Si Reng kemana? Mana itu tuh? Anjing sih. Tuh nanti cemul ya. Mana deh suling angkat. Ya sampai aja segala deh ya. Yang kawin mantap tuh. Itu boga awewe. Haus euy. Apa euy? Aya meureun. Aya tuh hiji. Ini kan dunia lah. Bukan. Awas telepon aing bae Kalau tuh menang, aing urang siap. Kalau apa teh aing balik aing meunean ge mana suling aing teh deh. Oret ka mana deh? Iya. Kawan aing. Balik aing ge Baga. Sial amat kita ngangkau. Naon? Dak boloto apanya? Mau bikin cau di dia teh. Hausing Ored arek susah Sia. Mangkat aing mana dia. Baga. Udah. Sia. Kunaon sanabrak aing saboga mata toh. Awak aing sakitu gedena. Di mah boloto sia. Baga urang ta. Baga. Assalamualaikum Pak. Salam. Ini geus balik ke berangkat. Pak capek. Tadi kubrak boloto di jailan urang. Tuh mana eta budak? Kudu dihajar budak teh. Letik. Pak, hayang sepeda tuh.
Ih, geus gede oge tahan sepeda. Heeh. Gitu ge. Ke orang meling ke. Atuh Pak, atuh isukan ih Heeh. lilah. Kurang neangan Urang eta teh heula. kudu neangan awewe jeung nikah urang teh. Sia teh leutik keneh nya hayang awewe. Yang nikah urang mah pokona mah ah. Nya hayang Amo teh sepeda. nikah urang marek mabul pokona mah. Ke bapang ke orang meuli sapedahna ahin ke sore. Heeh atuh Pak. Angkat deui ah. Saya tuh Oh, assalamualaikum. salam ade di jalan. Pas saya ge duit teh jeung beli sepeda. Beli jeung beli belas. Eueung ke teh kajeun lah. Lang mangkat beli sepeda. Ah, tapi oge aya di pasar mun leumpang leuseuh ngan make sepeda. Oke, sepeda nanti. Panas. Aduh, di panas di pasar beda. Di pos di pantai. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Ya, sepedana ya. Oh Pak. Tunggu tuh Pak. Urang ngaresekeun ke bapaknya. Kajen-kajen teh kunanan ieu. Kajen nampake ngagogorolongan. Urang rena rek mangkat nya Pak. Assalamualaikum. Ade di Jalan jalan. mangkat. Bos boga sepeda baru. Mantap pokona mah. Jadi apa rek mah? Aduh, capek euy. Yang cicing heula. Heula ge ah. Alhamdulillah. Heula. Angkatnya. Udah naon ieu Neng? Balik banget guys. Oh, pokok aing teu kenalan. Hayang nyaka eta we ku gelis-gelis teh. Aing. Balik manehan gana mah ka bapak ah.